hiji waktos Syekh Anas anu mana Syekh Anas teh khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ari khadim atanapi khodam teh pembantu. Anu mana Syekh Anas teh mangrupakeun hiji pembantuna junjunan. Upami janten pembantuna junjunan, maka itu manusia nu dipilih ku Allah. Tidak sembarangan Allah memilih seseorang untuk menjadi pembantunya kekasih Allah, untuk menjadi pembantunya Rasulullah atau Nabiullah. Hanya orang-orang yang dipilih ku Allah. Di antara sekian banyak manusia-manusia pilihan Allah, maka Syekh Anas termasuk manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga anjeunna jadi khadimna, jadi pembantuna Nabi urang sadayana. Upami janten pembantu, otomatis posisina sangat dekat dan sangat tahu keadaan Rasul, walaupun tidak sepenuhnya, tidak 100% mengetahui, tapi setidaknya orang yang dekat dengan Rasul, orang yang jadi pembantunya Rasul, dia akan mendapatkan sesuatu kasahan di khodamanana, kasahan jadi dununganana. Kalau yang menjadi sayyidnya atanapi dununganana Rasul, maka tak jauh pasti eta seorang pembantunya akan mendapatkan ilmu pengetahuan yang manfaat, termasuk yang didapatkan oleh Syekh Anas. Anjeunna nguningakeun saur Syekh Anas nu katampi ti junjunan, innal ardo tunadi kulla yaumin bi asri kalimatin wa taqulu yabna adama tas'a ala dhuhri wa masiruka bi batni wa ta'si ala dhuhri wa tu'adzibu fi batni wa tadhaku ala dhuhri wa tabki fi batni ila akhiri. Saur Syekh Anas nyaritakeun tina masalah nu dipijak urang sadayana. Manusia mempunyai tempat berpijak. Tempat berpijak manusia itu adalah bumi, dan yang menjadi payungnya itu adalah langit. Tidak ada manusia yang tidak menempel kana bumi, teu aya nu nempel kana tanah. Sadayana golongan jalma nempel kana tanah, walaupun eta jalma keur naik, walaupun eta jalma keur dina taraje, sabab taraje moal nangtung lamun teu nempel kana tanah. Langit mangrupakeun makhluk Allah, bumi tanah mangrupakeun makhluk Allah. Setiap makhluk itu hidup, setiap makhluk itu bisa berbicara. Cuman di antara makhluk-makhluk yang bisa mendengar kepada pembicaraannya, ada makhluk yang dikhususkan orang-orang yang bisa mendengar. Seperti taneuh nu dipijak urang sadayana, ieu tiasa nyarios. Dan tidak semua orang bisa mendengar keluh kesahnya taneuh nu ditincak urang sadayana. Nabi urang sadayana mangrupakeun kakasih Allah, Nabi urang sadayana mangrupakeun sebagai nabi. Bahkan Nabi urang sadayana orang yang sangat dispesialkan oleh Allah dalam segala hal. Maka Nabi urang sadayana bisa bercakap-cakap, bisa mengobrol jeung taneuh. Nabi urang sadayana bisa mendengar keluh kesah apa yang disampaikan ku taneuh. Maka
pembicaraan taneuh ka kuping ku Kangjeng Nabi pada saat Kangjeng Nabi menceritakan tentang keluh kesahna taneuh. Di antawisna sahabat anu nguping teh nyaeta Syekh Anas anu mangrupakeun khodimna atanapi pembantuna Jungjunan. Innal ardo sanya-nyana bumi, upami bumi mencakup, upami taneuh khususna itu tin kuto tinun hartosna taneuh, maka ibu tin ibu taneuh. Upami bumi itu mencakup, maka bumi sok disebatkeun ardun. Innal ardo sanya-nyana bumi eta tunadi ngagero ieu bumi kulla yaumin dina saban-saban poe. Bumi nu kurang sadayana dicicingan tiap poe teh ibu gegerohan. Matak jangan kaget ayeuna silih berganti khususna tahun baru ayeuna silih berganti musibah bertubi-tubi khususna yang kena kepada bangsa urang sadayana. Bukan hanya sekedar lewat melihat saja, bukan hanya sekedar mendengar saja, bukan hanya sebagai penonton, tapi urang wajib nafakuran karena terjadi fenomena alam ayeuna, perubahan alam ayeuna, kerusakan silih berganti, bukan satu dua, bertubi-tubi Indonesia terus-terusan dilanda dengan berbagai macam musibah. Masih baru 2 hari kapangker terjadi longsor, terjadi nyaeta banjir bandang di puncak Bogor, dan itu sangat dahsyat. Padahal masih baru belum selesai di Mamuju terjadinya gempa, terjadinya banjir, belum selesai di Cimanggung, Sumedang, Jawa Barat, belum selesai, muncul lagi musibah yang baru. Dan jangan tenang-tenang urang sadayana, tidak menutup kemungkinan musibah akan terus terjadi selagi manusia can eling ka Allah. Terjadinya musibah itu dengan ulah perbuatan manusia-manusia yang tidak bertanggung jawab, dan yang dikhawatirkan orang yang menjadikan benteng supaya jauh daripada musibah, orang yang menjadikan benteng untuk menjauhkan daripada musibah, ku Allah tos dicanakan para ulama-ulamana Allah berturut-turut. Pada saat bertubi-tubina musibah, maka para ulama oge teras dicanakan ku Allah berbarengan jeung bertubi-tubina musibah longsor, banjir dan lainnya, termasuk para ulama Allah dicanakan ku Allah.